Model di waktos abdi ninggal ini ninggal aya sumping tukang baramain. Tukang baramain sumping. Nah, aya masihan teu ageung masihan teh. Ya paling ge 10.000 20.000 karena paling ageung teh. Eta tukang baramain sok naprakeun duikeun ka aya 5 menit nah ngadoa. Ngadoakeun ka urang teh kumaha? Mudah-mudahan cek ustad dipanjangkeun yuswana. Mudah-mudahan cek dijembarkeun rezekina, disehatkeun badana. Tepikeun kalami eta ngadoakeun. Ngadoakeun dipasihan artos. Teu naon. Sabaraha? 5.000 pira oge. Eta ngadoakeun tepikeun ka panjang kitu. Mudah-mudahan dipanjangkeun yuswana. Mudah-mudahan dijembarkeun rezekina. Mudah-mudahan disehatkeun badana. Mudah-mudahan disakinahkeun mawadahkeun. Ah, pabrik teu kabaya eta ngadoana eta nu baramain teh. Cek abdi ka pun bojo. Bu, ditingali. Iraha pamajikan ngadoakeun ka salaki. Padahal toh-tohan bere ka pamajikan teh. Itu mah pamajikan lain, dulur lain, tapi ngadoakeun katepikeun ka 5 menit 10 menit tah karek dibere 5.000. Ari ieu pamajikan urang dibere ke urang teh 1 juta 2 juta sugan ngadoakeun ngan meunang sakieu kumaha rek syukuranana eta teh aya itu sekarang nikmat nu aya eta syukuran karena syukuran tampi heula alhamdulillah ulah ninggal nikmatna heula nya saha nu masihan eta nikmat kitu.